nganti ku karisi inggis pasang bukan deui indah kebek ku kabunga geus raget ku akad nikah ilang rempan jeung karisi laksana ayeuna laki rabi nu binga nu pangantenan kembang mustika resmi geus kapibanda nu binga nu pangantenan taya bandingan dunya anu duaan nu binga nu pangantenan ngukira geus pageh moal boga kadeudeut nu binga nu pangantenan geus matri najan dugi kapati. Nu pangantenan lah elah cacap laksana baheula ukur dicipta hayang mibanda nu dipilih cinta nyipta ti kapungkur rempan petingan di petik batur nganti ku karisi inggis pasang bukan deui indah kebek ku kabunga geus raget ku akad nikah ilang rempan jeung karisi laksana ayeuna laki rabi nu binga nu pangantenan kembang mustika resmi geus kapibanda. Kawayan nyepat asmana pangeran nu maha welas nu maha asih nu dibareng anak kebungah jeung kabagjaan aturan bagaya sumping adaking anu kalintang diajeng-ajengna anu kalintang ditumut-tumutna kiwari dumugi ka ieu patang-patang nanging kebek rasa kabagja kiwari aya nu garis tapi unjuk kanggo penghormatan kanggo pagwilujeng jadi aya mangurkeun posisi penyambutan bakal calon pengantin penyambutan bakal calon pengantin dina-dina cap kawin anu kejabat deklarasi res pengantin Bapak Bayi Kiwari
waris dikawitan. Assalamualaikum. Neta agung kanulinya dana Jembar Kalangga. Udah belum jero hati. Di barengan juga bunga cinta bagjaan. Ngejeung kerang mengucapkan bismillah. Kurang cinta kalau pasti. Lagu berala kalau kata. Gening jeruk ayam mangsa papasan. Ayam mangsa benak. Ayam mangsa pedu. Penting jemberang. Dina warga biru. Ayo orang kapal ayam gajah. Memulihkan prosesi penyambutan diwali dikawitan. Diciptakan bikin aran pasangan asik bikin aranjen pasangan hidup bikin aranjen sangkan ayah tidak pati tiba di dia ayah hari di dia jadi bikin bang bagia bikin bang wiluji ayah naon ayah naon Sampurasun. Nah, tanya malarnya. Sampurasun. Sampai. Alhamdulillah. Wajib bangsa teman, mulia teman. Anak king. Anu kali tak tunan. Kali tak hati-hati nak warga tubi kaya. Selamat kalayan kata serikat di tempat kerja buat. Buat tinggal pancet, tinggal kerja. Bapak kikian hidup. Kedua loba karinggis, loba karisi. Risi kesuping rempat kedakan igis aya nu ngahalang aja cunya. Malum di dia loba onam. Nikah ngatua tadi ngatieu dina goning ngajemput hilem teh buat teh nyorangan. Di teh aya si Amu da didai urang ieu getra adalanya. Tuh bisi yang terpanggil si Amu. Bu, Amu, apa? Abang mana? Abang mana? Abang mana? Abang mana? Mana? Di mana?
sudah dibayar. Sok aduh aduh. Aduh apa? Aduh kalalakeun. Aduh pajarolan. Aduh bayar. Udah saya kamu aduh, nggak orang tahu ada bayarnya. Aduh, ini. Ayo tahu aja. Bayar heula, jajak eta. Bayar heula, jajak eta. Bayar heula, jajak eta. Bukan sumpah, kau kalalakeun. Abdi mah yo mati pada heula. Bayar heula, jajak eta. Aduh alay, bayar heula. Abdi semangat jogetan, ame alih Pesan, ada yang dibayar sini. Pantes tukang main sini. apa? Terus ada orang cewek, kayak bulan angkanya, orang pakai kayak bola. Bulan. Bukan juga orang yang berapa kamu berpayung terbuka. Jangan disebut ya, karena dewan negara yang lewat jauh di barat hati suci. Hubungan mereka, mereka sekarang tahu bahwa kerasnya belok di padamu. Ayo rasakan meski sedih kabulkan warisan penyakit dari kaburaya. Saya
Pangraksa kejamak ramanya hidup anu makan dapat boga yoga papayun aku papayun pinjamkan sana datang sang surya bukan kau bagiakan biji riasan anu balis rumah tangga dia papayung anu jadikan ceceran badi tempat penyuluhan tempat penyalinuhan nyalinuhan bintang kamu jadi hitam nyalinuhan bintang kamu jadi bawah dia papayung anu jadikan ceceran.
kawis kawis itu sirok pangkali aturan pakai suku kawis na kawin jalan kawis na tahan bu, tahan. karung kembang Ya, bangga. Tahan. pakai pikir Bangga pak, salin pak. Terus, bangga apa-apa. Tahan. Ya. Bismillah
Punten tina segala opening tina tos punten kalian tempat nanging tinang tos ngetmu dina lesna til perjalanan diwari ayam nu baris kapiunjuk nyatana pintona tina kerengan sampai kawan persamaan nyata beca lujang nyakseni
Syukurlah karena aku mengangkatnya Mugi ya panganten dilanjar sapapun Mugi ya panjang aku juga mikun dulu Astagfirullah. Kata dulu tadi boleh capek ya sama dan aduh. Apa? Ayo yang bawa Atasan. ayo. Oh iya, siapa? Iya, ayo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alih saja orang sangat ke apa ngatur lagu para acara tempat dalam pos ya sangat ke ngatur lagu para acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji kali syukur parantos tetap di Allah Subhanahu wa taala anu mana kalangan kudrat sinar iradat mantena urang sadayana tiasa kempel di ngumpulung di ieu haplah mubarakah. Kalayan mudah-mudahan kempel riungna urang sadayana sing dipinuhan ku barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oke, salawat wa salam mugia salamina tetap dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana karim Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terhilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiina, ka para itba'u tabiina untuk dugikeun ka urang sadayana anu sami tumut mitutulkeun jalan sunah manten. Para wargi, Bapak Ibu hadirin sadayana, hapunten sakali dipaletan cingkuring dina ieu atas wadantun asmana sahibul walimah. Nyata Bapak Anda sakala wargi pengantin kanu ngadugikeun non rupi runtuyan acara anu baris dilaksanakeun dina waktu sedina. Para
Para warga hadirin sadayana dupi runtuyan acara pandangan. Insyaallah dina ieu waktu sebagai baris dibikin anu kahiji pembukaan. Kalian diteraskan ke acara nu kadua nyata akad nikah. Lajeng anu katilu pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Terus nu kaopat nyata seret tampi. Anu kalima nyata seret tampi secara simbolis. Anu salajengna pengantin doa kali tutup. Bapak Ibu hadirin sadayana supados teu kolong kana waktos sumangga ieu acara urang sami-sami buka ku urang sadayana kalayan ngaoskeun basmalah sasarengan maka bismillahirrahmanirrahim. Setelah dilaksanakan acara pokok di Jokobul ayat percokan tentang ulang belanya di negara MA MD hal ini dilakukan ke Bapak di perobihan atau napi ayat kelainan dan insan bersami atau status anisanesna anu diperyogikan ku hidup duaannya. Jenengan teh Pah Ru Roji eres dipisah Pah Ru Roji nya di eres dia F oh sanes kupe Pah kupe peuyeum terus Pah peuyeum Roji nya lahir Sumedang tanggal 27 Subangnya Subang 27 bulan 3 1998 nya wong petangginannya karang swasta biasa airnya Rakyat Berojak Kampung Jengjing RT 08 RW 3 Sukamelang Kasomalangnya Tuang Ramau Bapak Muhyiddin almarhumnya terus Ibu Yati Wiratiningsih terus Ibu Wiratningsih. Yati Wiratiningsihnya ya dari hijikeunnya jadi pisahnya lahir Subang tanggal 12 bulan 7 1938 punya Kepahru Rodi Kabupaten Tangerang Kap sedayana daya kelebihan daya nu benteng sareng kakak KTP sudah ijazah daya apa itu ya kalinya dari Kabupaten data cekaknya kelebihannya salajengna Neng Nur Halimah harus Neng Nur Halimah lahir Sumedang tanggal 1 bulan 11 2001 Ieuna pada malana badi isi beli karyawan kita ya kosong wae selangkung kosong lah kosong ya selangkung kita Nur Halimah di Sunawiliang 02 salapannya Bapak Wali Bapak Anda atas Bapak Anda lahir Sumedang 18/7/1992 apanya Ibu Sami alamat Ibu Cucu lahir Sumedang 12/8/1998 Ibu atas Ibu Nur Halimah dihijikeunnya sakalimatnya yang Nur Halimah sareng Bapak Wali cetak deh maksudnya teknologi ya saya dangun masalah gambar saya buka surat mangga kalau persoalan data kadang-kadang mun cekap ya kayak kelebihan Kang Pah Ru Roji bade ngaona mas kabina Kang lebetna panginten Mas sabaraha Mas ini lian kan Bu Mas teh 15 Hah? 15 perhiasan Mas sabaraha 15 anu sanesna teh aya Mas sungkul pada eta wae tong lebetnya perhiasan Mas 11 gram pe atos mangga kanggo saksi di pamaget mangga oh Pak Kiai Pak Kiai
Subang pergi. Tanggal kasih tahu. Masuk Desember 2020. Bersatu karyawan ya. Kami dusun kampungnya di Sumedang kok di semuanya kampung Jenggi. Mga inti neng Nur Halibah kota Sumedang tanggal 1 tahun 4 kami lebih disebut lebih RT-nya ada 1 betul lebih dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa nadaba ilaihi wa harama sifa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin zainil bala wa ala alihi wa ashabihi wa rizbihi ma tola'a badru wala wa ma tanakatil asyaru wa tarokatil asma. Sadaqallahul adzim. Kahatur kapayunan kersana Bapak Wali, Bapak Anda sareng Ibu cucu sekeluargi. Oke, kahatur keluarga besar sareng panganten pamaget Ibu Yati Wiratningsih sarombongan kedua calon pengantin yang berbahagia dihilap kedua saksi yang tercatat kersana Bapak Kiai Haji Abdul Gopar sareng kersana Bapak Ustadz Haji Suryana ila hadratil mukarramin, para alim ulama, peradangan, para ustadz, tokoh masyarakat, tokoh agama, hadirin wa hadirat anu kusipun dihormat kawan Allah muliakeun. Puji kali syukur mangga urang sami panjatkeun ka Gusti anu Maha Suci Allah Rabbul Ijati. Alhamdulillah tersani kudrat sareng inayah berkenan dina waktos ieu urang sadayana patut kersakeun para widi ya Allah Subhanahu wa taala. Kau biasa untuk ngawuk petepang wajah di ia hambah anu mulia nyata sejak nyakseni dahupna dua hamba Allah Subhanahu wa taala anu jenengan Cepah Roji sareng Neng Nur Halimah. Sholawatu sinarang salam mugia salamina urang tetep botak dilimpah curahkeun kapanutan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, tirap ke para keluargina atau ke para sahabatna malah mangga dugi ka urang selaku umat pantena. Mudah-mudahan urang sadayana ciles sekalian kan hiji golongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu harapan kain sapat jaga dunia akhir. Alhamdulillah syarat sarung nikah sadayana proses terpenuhi baik secara hukum agama maupun secara hukum undang-undang pernikahan berlaku. Oke, kuasa itu satacana dilajin kanun proses akad nikah mang urang sami-sami miharap pada ridho sareng keberkahan Allah Subhanahu wa taala di acara urang sareng bukanya eta kosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Cepah Roji sareng Neng Nur Halimah rukun nikahnya asal dayana aya 5 anu perantos aya di payunan dina duaan anu kahiji nyaeta poena calon suami ulang suku Cepah Roji anu kadua nyaeta poena calon istri ulang suku Neng Nur
Halimah anu katilu nyaeta wayana Bapak Wali. Alhamdulillah langsung kuramana kersana Pak Anda. Anu kaopat nyaeta wayana 2 saksi. Saksi nu kahiji pihak pamuket kersana Bapak Kiai Haji Abdul Gopar. Saksi nu kadua nyaeta pihak istri kersana Bapak Ustaz Haji Sudiana. Sadayana nu hari di pertempatan ngajukan sahid dan saksi ngan tercatat 2 atanapi anu ngabubuhi anu nantangan dina moe NP 2an. Anu kalima nyaeta ijab kabul, ijab minta ucapan ti Bapak Wali, kabul nyaeta panampian ti pihak calon pangantin pamagat. Cek Fahru Roji para siapa mau melaksanakan nikah teh? Alhamdulillah. Upami parto siap bari nikah teh kasa ka dieu teh? Nur Halimah teh putih tegas Bapak saha? Mau mas kawin teh tadi kunaon? Ku emas 15 gram. Alhamdulillahnya secara tidak langsung namanya tos pelatihan ijab kabul dan uki dina pelaksanaan ijab kabul upami cepak Fahru Rojinya ngadangu uping aya ucapan ti Bapak Wali akhirna kontan langsung ku cek Fahru Roji kedah disambung diwalar dijawab dina pelaksanaan ijab kabul kade ulah salah-salah ku ucapan anu sanes atana cicing heula mila begitu ngadangu aya ti Bapak Wali kontan langsung dijawab langsung disambung ku jawabna tarima abdi nikah Pak Nur Halimah ras putri Bapak ya kumas kawin tersebut tunai sakit cekap. ya salawan mau mas kawin anu disebar me dibayar kontanya Tarima abdi nikah. tarima abdi nikah anu tarima putus tegas Bapak Anda kalian mau mas kawin ku emas ku perhiasan emas 15 gram dibayar kontan nya nah tanya nikah tegas Bapak Anda Tarima abdi nikah Kanur Halimah putri tegas Bapak kalayan mas kawin ku emas dibayar kontan coba dibayarnya dibayarnya dibayar kontan tarima Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Tenangkan. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Nasil haqqa bil haqqi wa ila siratil mustaqim. Sallallahu alaihi wa sallam haqqa qadira. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan tajawwaju wa la tutaliqu fa innallaha la yuhibbu tawakkul wa tawakkul. Wa farallahu dunubahum walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله يجوزك على ما أمر الله تعالى به insatin mungkin angkas sering bisani. Bakawan tadi ingatnya niatan di mana sejak ibadah sejak nikahkeun putri bapak anu jenengan Neng Nur Halimah ka Cep Fahru Roji. Cep Fahru Roji nya sareng Nur Halimah insyaallah sakedap deui hidup akan bade ngalaksanakeun bade nambah sagara rumah tangga ngalaksanakeun Selasa wios Selasa hiji parentah agama parentah Allah oge sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta an nikahu anu dibeukeut nyaeta ku akdun nikah ari akdun nikah teh marupikeun janji nu kokoh, janji nu kuat, janji nu suci anu bakal ngalahirkeun aya hak sareng kewajiban antawis suami istri anu sebatina Al-Qur'an misaqon golidon anu nuduhkeun yen hidup luan sanggup ngalaksanakeun aturan Allah Subhanahu wa taala di bidang rumah tangganya. Janji suci janji kokoh ieu syariatna meureun disaksikeun ku dua keluarga besar dicatat ku Bapak di Kawaci Manggung tapi hakikatnya disaksikan ku malaikat sareng Allah Subhanahu wa taala. Kuasa kitu akang sareng neng niatan di mana semata-mata ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ulah niat anu sanes tadinya margi ieu tadi ge naon Selasa wios parentah agama perintah Allah oleh sunnah Rasulullah sallallahu niat anu sae anu lurus lempeng qalbuna kieu hati anu bersih insyaallah Allah Subhanahu wa taala pasti bakal ngurus sareng ngalindungi rumah tangga hidup duaan. Saksi dua upami parantos sah-sahkeun ku suara anu jelas utami aya kekirangan kalepotan biasa diulangi deui. Mangga Bapak. Langsung ke Bapak lah anu afdal Pak. Neng nyata di mana nya sejak nikahkeun ka Kang Fahru Roji. Mangga saksi dua mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fahru Roji, kaula nikahkeun anjeun ka Nur Halimah putri teges kaula kalayan nganggo mas kawin ku perhiasan emas 15 gram dibayar kontan. Terima abdi nikah Nur Halimah putri teges bapak anda kalayan ngangge mas kawin ku perhiasan 15 gram dibayar kontan. Cekap. Mangga dua, mangga dua. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha innaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Rabbi ya Allah ya mujibad da'wat Allahumma alik baina Fahru Roji wa Siti Nur Halimah kama halakta baina Nabiullah Adam alaihissalam wa Siti Hawa wa alik bainahuma kama halakta baina Nabiullah Ibrahim wa Siti Hajar wa alik bainahuma kama halakta baina Nabiullah Yusuf alaihissalam wa Siti Zulaikha wa alik bainahuma kama halakta baina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah al-Fatihah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah Rabbil Alamin namanya pisan urangan yang seni umbang sunnah pelaksanaan ucapan yang kabul yang ditutup berdoa Alhamdulillah bila tertib lancar oke memenuhi ketentuan syariat Islam terlaksana ijab kabul nomor 14 pesantren berdua saksi lalu kalau berkara rukun nikah sareng urang sadayana anu sami-sami hari di pakat-pakat menyatakan berita pernikahan Cep Fahru Roji sedang Nur Halimah baik secara hukum agama untuk undang-undang pernikahan berlaku oleh para saksi tercatat di Kabupaten Cimagung maka sah secara hukum yang suami istri mengaku orang-orang sambil doakan mudah-mudahan menjadi suami istrinya sini panjangkan jodohna amin sini jauh batina segala balai oleh cibi pasti aturan soleh-solehah oleh kalau rumah tangga anu sakinah mawaddatur rahmah amin ya Allah ya Rabbal alamin selajengna Cek Fahru Roji sedang Nur Halimah au melengkapi administrasi dokumen kartu tak bisa أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أنت زوجتي حبيبتي أنت أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت حلالي أنت لا أخشى عزولا همه مقتي لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والصمت يغيب السعد إن غبت ويصفو العيش إن جئت نهاري كادح حتى إذا ما عدت للبيت لقيتك فانجلى عني ضناي إذا تبسمت أحبك مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت تضيق بالحياة إذا بها يوما تبرمتي latihan jam 12 nya dari jembatan ke Bojo teh Neng Nur Halimah Neng Nur Halimah Bojo AA anu geulis cantik tur soleha dia AA nyangakeun kewajiban AA anu kahiji Mang Ruki mas kawin perhiasan emas 15 gram mugia Neng Nur Halimah sing ditampi kalayan kabinyahan tos neng Neng nampi rada bedasan ini asuh Neng nampi
Neng nampi dibayar mas kawin ku Aa Fahru Roji anu ganteng soleh mudah-mudahan Neng singtiasa mampu ngagunakeunana sareng ngamangpaatkeunana sakumaha hoyong Aa Fahru Roji kumargi Aa Fahru Roji mayar mas kawin kaneng kalian kontan insya Allah engke wengi kerang kau seninya sandak neng sandak tampil heula simpen heula nih sungkem suntangan Alhamdulillah Bapak Ibu Sarjana Rukin persiapan nikah di awal nikahnya Provinsi Abisupuri selaku puncak. Tahan sekedar. Bapak Ibu warga hadirin sadayana, saling pandang. Bentar aja. Awasan ayat suci Al-Qur'an anu bade didugikeun ku Pas 1 2 3. Ya, satu kali lagi saling pandang, bebas saling. Ya, ininya 1 2 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
وسلم وجد وبارك على رسول الله وآله الأذهار على رسول الله وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أسرق البدر علينا فاحتفت منه البدور. أسرق البدر علينا فاحتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahla nikah wa harama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Bismillahi masyaallah la yasukul khairu illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwata illa billah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallah i'tasamtu billah fawwadtu amri ilallah masya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimma yusari'u fi ridhaka wa la tuwalina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalaqa amraka wa asaka wa hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul Mukarram wabil khusus kersa Bapak sareng Ibu besan di panganten istri sareng sadayana keluarga besar di sadayana besan di kampung. Wabil khusus sadayana para aktor pemerintah di lingkungan desa Cimangu, di daerah Bapak RW, Bapak RT, Bapak Kepala Desa, sareng sadaya rengan personil pemerintahan di daerah anu sami dipih hormat. Sadayana para sesepuh pini sepuh, para alimul ulama, juama anu aya di lingkungan anu sami dipih hormat. Pangersa pengatur waktu penata acara anu parantos maparinan waktos kapribados anu sami dipih hormat. Syukur neda terhadap Allah Subhanahu wa taala. Hayu urang sadayana urang nyanyakeun puji sinareng syukur kadat mantena kalayan karunia anugerah mantena. Wabil khusus pribados atas nami wawakil sesepuh di panganten Bang Meget nyata ieu teh pun incu nya pun incu merasa bangga merasa bahagia wayana tikawit lungsur di rorompok tadi satu acara subuh tuk dikeun ka melangkah lampah di perjalanan alhamdulillah aya dina kalancaran aya dina kasalamatan tuk dugi ka ieu tempat alhamdulillah. Bayan eta urang sami-sami nada manjatkeun syukur sinareng puji kadat Allah Rabbul Alamin oge tekantun sholawat miwah salam mugi dilimpah curahkeun ka panutan urang sadaya junjunan agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugas pribados nyerahkeun pun insu ieu mah sejak ngalap tabaruk wae margi pribados biasa sebatkeun ayeuna mah atos kelas sepuh gitulah seueur hilap kawit nama pada disangakeun kana anu mung bahasana kitu teh cenah ngalap bil barakah sateaceuna hapunten anu kasuh atuh salajengna sakumaha diuningakeun yen dina acara pertikahan hatosna budaya di urang sejak urang sami-sami nomplokkeun pangdoa di sadayana keluarga panganten pamaget ti Subang sareng ti sadayana keluarga di panganten istri anu aya di Sumedang
tilarang gubrak gadunya dikersakeun ku Allah namanya ka ayeuna dikersakeun dugi ka dieu. Bahkan alhamdulillah kenging rupi-rupi pengalaman anu sangat berkesan diangkatna ka dieu dikeun ka ngampal oge utamina ka salah saya sesepuh tadi kan pas ngobrol mengenang masa katukang sareng rombongan aya sanes lebih dijugjug angang di teang ka dieu teh nyaeta sejak ngalaksanakeun hiji silaturahmi sakumaha anu disunahkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat silaturahmi urang sadayana urang sing sami-sami kenging rahmat Allah pangampura Allah dijemarkeun rezeki urang dijemarkeun keluarga urang diistiqomahkeun ibadah urang dipanyangkeun yuswa dina jalan taat ka Allah. Atuh salajengna saja tadi teh masrahkeun pun anak nya upami di pinci mah aya silaturahmi silatul wa'di silatul mali nya jeung sajabina da ayeuna mah alhamdulillah acarana atas rengse nya mung langkung ti payun abdi atas nami sepuhna Cep Fahru Roji nada nyuhkeun dihapunten nya sumpingna ka dieu henteu ceuk paripose mah henteu jingjing henteu bawa mung sakadar ala kadarna nawiskeun ka dedeh ka nyaah utamina mah seja nyakeun pun incuk Cep Fahru Roji mugi khususna ku si Neng di dieu sing laras-laras panginten ayeuna mah anjeun teh parantos suami istri. Mudah-mudahan rumah tangga anjeun sing netepan kana ngikuti sunnahna rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing dipanyangkeun yuswa, sing dijemarkeun manah, dijemarkeun akal, dimujurkeun rezeki jeung usahana oge sing mencapai kana rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Atuh sagala rupi anu disangakeun ti Subang hapunten tawis tami ka isin tong ditingali nilaina tapi maksud mah sejak hatosna nawiskeun rasa dedeh rasanya khususna kapun anak buktosna ayeuna ka Cep Fahru Roji sareng pun anak nyaeta Neng Nur Halimah rupina mudah-mudahan sakali deui paneda doa ti sadayana pun anak rumah tanggana hatosna sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala rupi kakiranganana ti pihak keluarga Firdaus nada hapunten anu saageng-agengna rupina secara mengisi hartosna adat cekap sakitu dipanjang-panjang oge margi ti Subang ka dieu teh ibu nya qobla subuh qobla subuh qobla subuh dikitnya. Jadi iya mah sanes qobla subuh sanes ba'da subuh qobla subuh. Memang angkat orang mau teh qobla subuh qobla subuh gitu lah. Itu dah ente sana. Mois tiasa panjang lebar lah. Pipina disikapkeun sakitu da maksud da mah tangtos sadayana oge sami saja ngaduakeun kana pertikahanana dua mempelai nyaeta Cep Fahru Roji kaneng Nur Halimah. Sakitu anu kasakeun. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya
walil mu'minina yauma yaqumus hisab. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.